الحمد لله. Penghuni situ bagenit sabenerna ya. Betok. Alhamdulillah. Wah jauh wadah lauk nage. Cacingnya di mana dek? Di dia. Oh, iya. Wadah lauk nage kojak nage mahal oke iya mah tambahan. Simpan heula. Wah, ada inlahi. Jam 5 leuwih euy. Idik teh nyaring teh bieu. Eh deh bawa cacing nak be sekalian deh ka dia deh. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, deh, gede, deh. Wah, lu pas deh, deh, ayak kene, deh. Oh, loh. Lauk naonnya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Betok deh, deh. Betok. Hey.
Bismillahirrahmanirrahim. Kebelah dia mah betok. Tuh jam 5 lebih. Tah, Dek. Mantap. Di bawah jeng gimana? Alhamdulillah. Buat yang jukut-jukut, nak. Tadi mana betok? Oh, itu. Wah, luk sapu badag gitu. Duk naon cenah. Enak balada. Simpenlah didinya. Pang pasak. Hajar, Allah, madep euy. Ikan yang sama, wih ukuran yang berbeda. Mantap tah lauk naon ieu. Bulukeun lah jadi tilu sina tah. Ya masa heras jejer teh ya. Jelang.
lah. Kusut. Kelewatan kene lautna. Sarame di dinya mah eung. Tah nyangut teh deh. Wah, lepas deui eung. Beda-beda di nyolok nari ngagunu. Cing, nyobaan. Kan udah lag tuh. Naon? Tadi yang gede buk soran. Bancet merenya manuk gitu. Beda ya sarana. Dia lepas doi. Tuh, nyanggut. Karabur deh itu. Wah, ieu mah jam 5 teh lebih pisan.
Shoot, eh. Cing, karena tarate di dia. Yaudah, orangnya dekat itu deh.